Bisa tuh sih, yana ganti controllernya kita. Bisa ya. Tuh biasa pakai WASD aku mah guys. Tuh tuh tuh. Tuh tuh jadi pokoknya kadieu. Ribet ya mah tangan kiri aja semua yang bekerja eh. Bukan nggak kebiasa maksudnya kebiasaan mun main bangsa nukar itu. Ah shit nyelap aing ah hese ah. Tuh muter waik itu kunaon sih kayak ari lurus pencet naon. Pas ker mengkol nah reset itu. Kudu cepet. Jangan salah deh ya tanah. Ayo ya. Oh shit. Semakin dekat mereka. Ow! Ih, muterna ah anjir ah teu mulus ah. Ah, greget aing nih kudu make WASD sih teu bisa make arah. Tuh ripoho wae di cara majuna kumaha tuh sokahan apa gitu. Ribet ya tangan kiri semua tuh masalah nama. Tuh ya didinya nah puter jadi hese. Gil. Aing. Hese kudu nyepeng sip ongkoh. Anjir. Tuh. Muter gitu tah oream nanti mun geus muter. Punya pangsi pongko jangan gancang ke nana. Tadi ngenahan ke gancang. Ah, tuh nadi dia nang muter wae. Ah, teng muter wae. Anjir. Ah, ribet ih. Kudu make si pongko. Megancang harus mencet sip tapi usip ieu bisa teh sih. Tuh usip ieu teh bisa sipna kudu nu kiri. Abeh tangan kiri aing nya kudu gawe kabeh. Dah hese atuh. Tut. Awas mun muter. Awas jangan muter. Ah, nyelap. Nah, nyelap sih. Aing hese guys. Ah, kontrolnya hese. Aku udah kue ASD sih. Tuh. Gak kebiasaan gitu. Kua SD mah yuna tibalik yu tuh arah-arahnya jadi tibalik. Ah, ngelap anjing ah. Ah, kesel ih ngelap kia. Tuh. Ayo. Ah, shit. Ah.
Muter nah hese anjing. Ah shit. Ah muter nah hese. Ah aing teu biasa. Ah kudu lompat deui ah aing. WASD. Nah, we ka luhur, a ka handap, es kiri, kanan anjir nih hese ih. Ye ye nu hesekeuna teh kudu bari mencet sip, ye leungeun aing teh dangan aya 5 atuh. Tuh nah tidinya nah hese wae kumaha tadi poho deui dicarana tidinya anjir. Nah, lambat didinya nah. Aing gereget ih. Anjir. Ah, shit. Nyelap nih di dinya. Ah, anjir. Ih. Aduh. Ah. Tiap rek mengkoana sipna teh kudu dilepas soana hese leungeun aing ngan aya sabaraha anjir mah itu udah ku kanan teunaheun anjir ih najis ih. Ah, nyelap anjir. Nyelap anjir. Sih nih ku aneh aing ih nah teu alik kieu hese kieu aing ih eh aing ih najis ih main game kieu geuningan ah. Tuh terus kudu naon aing di dinyana. Oh, shit. Anjir, sih main game ini.
Leungeun aing teh ngan aya sakieuna hese, aing kudu pake sabara leungeun ieu main ieu game. Ah, anjir. Oh, najis, najis. Kahandap terus kiri. Hese ih. Kiri, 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 hese, aing. Kudu nak, leungeun, aing ku naon sih, teu bisaeun main game kieu, ih. Anjir, aing mah najis, ih. Sabar, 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 anjing, ah, kesel. Nah, hanya aing kudu mun rek mencet A na teh kudu ngalesotkeun sip, kunaon sih sip na teu bisa. Ah. Aing. Ieu greget nu leungeun keuna. Greget leungeun kanan aing teu bisa dipake nanaon. Sabar menit ya aing rekaman anjir teu beres-beres. Aduh, geus teres sajam teu beres-beres anjir. Aing najis ih main. Aing teu sesuai ekspektasi wae game teh. Aing aya ngarekord 2 game, hiji game-game ni hese. Oh, shit. Nah, sip. Bisa dipencet. Anjir. Aing najis. Sip. Nih, hese dipencet nasib. Oh, shit. Naon sih sip nih saya penjata nih anjir ajeng sip nah sih saya penjata sip nah geus cicingku iya gerak ah anjir kencan nih tuh kapencet wae eta deh ngencet sip teh. Sip.
Anjir, ih. Najis, ih. Aing, ih. Ah, saya teuing ieu, ieu tiap rek men- ah, nah, nah si kudu deketan jeung sip jadi hese ah, jeung sip deket teh. Ah, anjir. Pencet ayahku pencet sip na a na ingin atau ke pencet ah aing najis ih ah anjir najis pisan nah si A tuh bisa dipencet ku aing A ari tadi nu awal kumaha bisaan aing bolohot anjir. Baru kapan ah ayi jadi hati aing gina sih ketinggal ah ah tuh bisa di controller nah aing yang diubah ku arah nih nyari hati aing ya atuh setidaknya sipna we atuh jangan gancanganana nu sip kanan meni hayang bari mencet kanan aing teh nih kanana teka pake pisan ribet anjir kieu. Nah tuh didinya nate nyalap wae. Najis, aing ku naon sih didinya nate nyalap wae. Aduh, nah lambat deh. Ah, aing nah cis geus berhasil di dinya nah lambat deh. Geus cicing-cicing leungeun kana leungeun kirina ulah sok pipiluan gara ah. Geus cicing sina nu kana nu gawe. Lengan kiri aing teu bisa cicing pisannya enggeus nu kanan nu gawe lengan kiri aing mah cicing we lengan kiri aing mah dinasi pungkul enggeus
mutar nalila deh aing. Ate aing wadai. Ih, sabar menit deh ngarekam. Ah, anjir. Nguyak kowe di dia anjing. Anjing, anjing nguyak di dia. Nah, tadi sabaraha jam di dia sajam. Nyelap ai. Anjir, nangis. Nyelap, nyelap. Aing kunaon guys, aing nyari HT na ih. Is aing nyari HT pisan main game ieu. Kumaha deui tadi jadi poho deui cara mainna oge? Ah. Aing aing kunaon sih, aing tuh bisa make lengan aing kunaon sih tuh bisa pake main game gitu. Nah, jadi poho deui di sarana kumaha tadi geus jauh. Aing. Nih. Ajis eh.
Yo, bismillah, bismillah, bismillah. Didinya nyelap deh aing. Ih gila asli ih. Aduh gila aing geus teu cocok jadi gamers aing mah euy. Tuh mencet-mencet nawae ge teu bisaeun aing mah. Oh, jawab ya nanti. Anjir, biar kesterepas ya. Ah, salah mencet deh ngadon eh. Anjir, aing teu bisa pisan diandalkeun. Anjir. Di dia wae ge geus nyalalap pemudi ke di ditu. Bisa kita ayo fokus yuk bisa yuk. Fokus.
bisa yuk, fokus yuk, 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 bisa yuk. Pas kehandap mah kehandap ulah bari pencet. Aing. Gila mekanisme keyboard WASD hese euy lamun dipake arahna kieu mah teu biasa. Ieu jeung shift-na ieu nu ngahesekeun teh kalau shift-nya harus di kanan kitu shift kanan atau kumaha kitu teu ngahesekeun mekanismena enggeus ieu teh beres tadi. Nate ka pencet wae katakan wae. Nah, si lambat sauti langsung disantok. Anjir. Lambat sauti kuai langsung disantok, anjir. Bangsat dasar.